Dulur Inframerah masih di tempat saya jaga raksa. Terus orang arek coba menguak sarang mediator anu lain. Tadi kurang terkuak informasi nutina Kang Fudori. Tadi mudah-mudahan ayeuna sarang Kang Efen dipandu ku Ustad. Kang Ustad, mudah-mudahan orang biasa terang informasi anu lebih luas. Mudah-mudahan aya dina izin Allah, dina izin dina tempat. Maka mungkin Kang Ustad dipandu, mudah-mudahan orang keng informasi anu yuk di tingali sadayana. Enggak Kang, gimana Kang? Enggak buka bengkel. Ayeuna pasti proses mediumisasi ku Kang Ustad. Mudah-mudahan anu ancik karena Kang Epen ieu tiasa masih ada informasi. Tinggal Waalaikumsalam warahmatullah. Bahaya, bukan? Ya kok banyak pesan nanti. Jangan dia rame-rame kio. Tentang minyak penuh isinya kata acara. Abis ada ya sepuluh rengan hiu. Bahaya silaturahmi sudah silaturahmi. Kalau terang sejarah pun sepuh-sepuh bahala. Anu ayah dari teh waktu zaman naon gitu punten. Ha punten kesadanya. Iya teh. Dilindungi ini sepuh di dia. Ampun. Bisi tuh bisa nyarandaknya. Bisi salah informasi. Ulah. Pura-pura tuh bisa menyebabkan nama Sintia. Karena pura bisa disalahgunakan di tempat ini. Ya punten, saat akan enak. Bagi itu kami sadayana iya di dia sarang tim Pramerah. Nyuhunkeun eta pituahna kangge pesan kami bagi di zaman ayeuna kami teh. Mungkin zaman kesepuh itu zaman mohon banyak. Mohon nyuhunkeun doa anak Kang Abenya. Amin amin amin. Istajib lana amin. Amin amin ya Allah, Allahumma amin. Antum nan. Abdi nepangkeun Bah Agus masih di rerencangan di Inframerah tadi ya, selain silaturahmi hoyong terang gitu dina ieu sejarah pikeun anak dulur urang sadayana pikeun ieu tempat. Mohon. Di seorang nuka dia bah gitu. Mohon. Sanaos etage hayang terang gitu. Mohon. Kampung kurna ieu tempat naon sih gitu. Oh, hayang terang. Mohon. Cuma kula moal bisa nerangkeun sepenuhna di dia tempat itu. Karena loba masyarakat. Jangan gunakeun tempat. Mental tetap ku Gusti Allah. Mun hayang antum ngegali informasi di tempat ieu. Iya di zaman waktu kesehatan Islam bisa ayah jadi kesepuhan di diri kita. Jadi di zaman kesultanan bisa ayah jadi di tempat dia. Iya kami ikra waktu hari tate bahasa kesultanan Banten teh. Jadi di dia tentu saya pun sepuh-sepuh di dia gitu. Mohon di dia teh parantos ayah. Mungguhna di palih dia teh tempat perkumpulan para kesepuhan wilayah. Kayak sabaraha bah di dia anu kesepuhan anu disepuhkeun dan dipet ke hormatku anu di darah dia. Langkung teh dua. Langkung teh dua. Seueur di teh. Cuma anu paling kesebat kesepuhkeun dia. Dan pami abah ieu cara ieu di dia oke. Santrina apa biasa di dia gitu. Yang terang anjir itu sanel tak kenal sama kata sayang teh gitu bah gitu.
Ulah didi saukur ngajaga. Bisa ayah nula lawar adi, ayah nula gapai didi. Ulah nunga gertak, bisa ayah macam-macam. Bahwa nasok minta teparubukan. Dan minta kebisi Allah subhanahu wa ta'ala. Bisa kedat lantara. Wasilah tuh kabukana karomahna. Sepuh di dia. Dan syekh sepuh jalan laksa. Ini segera tetap mau jarak ke makam ini segera banyak-banyak. Di dia teh jarang ke jamaah. Cukup jalan-jalan anu hafal ke tempat dia. Antum hafal ke tempat dia. Tapi awas nih dia. Ula menang mandat jiru sepun sepuh kesepuhan di jiru awas kan kula mual lila-lila kula mual bisa masih ancur informasi di dia karena di dia ayah nu bahan rek macam-macam pikiran baru mungkin ya khusus nasim abdi sarang tim sadayana nyuhunkeun pesanna kangge bekal dina kahirupan di sareng barek teh dina sare dinten nyuhunkeun pesan lamun kumaha sok ayeuna kieu we tong kumaha kumaha sok sadayana teh lareskeun bae sahadatna heula insyaallah bae sahadatna bener teh sholat nu pertama teh naon sahadat meureun lolobana sementara sahadat teh can naon sih makna sahadat diterangkeun dina sholat kumaha syahadat asyhadu an la ilaha illallah ini ge terus ieu wa asyhadu an mungkin ku paus tadi tarik bae informasi tina medium itu medium mi sesi ieu turun banyak turun assalamualaikum di medit di medit Astagfirullahaladzim. Pesuruh ataupun misalnya pesuruh media madinna gitu ya gitu nu mantap kok nu karas kitu teh nu dieu teh tacan ngidinan tacan ngawidian pun sepuh teh masan informasi nu lebih dalam nu mawi enteng cenah bilih aya masalah masih di pelingan gitu ya alhamdulillah ada para peserta alhamdulillah tos tadi ieu mangga Pak Ustaz kira-kira kinten-kinten kumaha hikmahna tadi tina nu mediumisasi pertama sareng anu kadua urang biasa ngambil hikmahna kumaha ya intina dina sadua oge pasti sadayana oge aya hikmahna katanya sebab ngan nu namina perkara dunia ta kudu syaiin hikmatuh setiap nyata saban-saban perkara pasti mengandung hikmah nah, jadi terus ka rumuh ku urang sadayana tadi ta pesan tipun ieu tadi anu dongkap ka dieu teh sauna teh urang kedah kuatkeun sahadat inti nama dina jaman ayeuna eta kuatkeun iman sinareng Islam urang. Amin. Sareng ana ieu patempatan sanes di dieu mungkin nya dina seluruh anu aya karomah-karomah teh urang kedah ngajagana. Sebab kunaon tadi teh urang ngenalkeun kana anak urang kedah
api kedah saberesan akan api rapi karena patempatan wiyu seperti itu. Mungkin seueur pisannya teh hikmahna kangge urang sadaya di antaranya tadi teh sing nguatkeun sahadat urang. Nah, eta mah inti penting tunggal di mana na sahadat seueur, batana sahadat kedah urang dihaji, kedah dikaji supaya urang eta ngahiji ka nu maha suci. Mungkin ya terus cekapnya. Oke, dulur inframerah tadi terus diterangkan ku Kang Ustad. Mudah-mudahan tadi tina penggalian informasi mudah senajan orang tacan kami informasi waktu sejarah sareng rincian tapi mudah-mudahan orang kami hikmah anu biasa dipetik tina mediumisasi. Saterusna kin urang arek coba menelusuri lewat mata batin anu salah satu tim inframerah tadi mediumisasi tidak begitu kena gitu, mudah-mudahan kini ieu lewat peneropongan tiasa kagambar ieu teh kondisi tempat ieu kebupurna atau duluna pake naon atau seperti apa, mudah-mudahan tiasa nu kadua mungkin orang arek coba uji nyali ku para tim arek ngarasakeun aktivitas anu aya di dieu tetap terus di inframerah.